Punten bosnya. Aing aduh. Urang asa raruas anjir di garwane ku bos Abeng. Da urang tadi di kopi si Mumun. Terus digeroan cenah ku tadi si si Jaka digeroan ku bos Abeng. Anjir, aya naon? Asa raruas. Tadi pas beurang kan di PHP-an ku dewek. Gorengan, combrok jerona heuh, bala-bala, cireng. Eta di PHP-an ka maneh? Jang dewek engke nga-YouTube. Tah, tadi dewek heueuh geus siap. Gorenganna dikamanakeun cik, dewek neneangan eueuh. Jadi kieu tadi teh, tadi beurang nya. Heueuh kan nitip eta naon teh gorengan heueuh. Tah kurang kan tita di naon simpen YouTube. Heuh apa orang dedengena pokoknya simpen YouTube. Jadi kurang bikin kasih Jaka, Kak, yeuh urang pagi jeung bos Abeng cenah di jalan. Anjir ieu mere gorengan tapi jangan disimpen di YouTube. Terus cek si Jaka teh kieu euy. Oh edan pinter si Jaka eta. Wah, cenah euy. Urang abuskeun kana YouTube. Urang ge teu ngarti eta diabuskeun kana YouTube teh kumaha. Soalnya urang can ningali YouTube eta teh lemari atau kulkas gitu. Jadi heuh urang teu ngarti pisan, Bos. Jadi ngilukeun si Jaka. Heuh ka si Jaka keun. Terus cek si Jaka teh dihapuskeun cenah. Heuh sok atuh. Kok kaedan pokona mah dihapuskeun. Diabuskeun ka YouTube kumaha? Heuh dihapuskeun. Jadi urang kumaha cek si Jaka we eta mah kan urang teu ngarti. Urang teu ningali lemari YouTube atau keler YouTube jang nyimpen eta gorengan. Wedan anjir si Jaka. Kan tadi cek dewek teh. Nen, ieu bikeun ka si Jaka simpen jang dewek nga-YouTube. Ngasupkeunna kumaha cik? Kan ieu teh heueuh kan ieu tempatna Bos Abeng sok nga-YouTube. Tah si si Jaka teh kitu tah si si combro kahiji si combro. Tuk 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 bus. Anjing. Jagoan cek aing teh abus kanu handphone. Terus si Cireng, abus si Cireng tuk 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 tuh abus deui. Si bala-bala sarua gitu tuh tuh abus. Aduh. Jadi si combro teh diabuskeun. Si Cireng. Ari nyokotna kumaha? Ari cek dewek eta engke ngaluarkeun kumaha anjir. Eta kan di jero gitu. Cuk si Jaka teh engke gampang cenah kaluarkeun cet keluar anjing. Wah, edan pokona mah. Maneh mah aduh. Daek dibobodo ku si Jaka. Tah, geus diabuskeun kitu teh kamanakeun? Waduh. Da heueuh. Jadi heuh geus diabuskeun teh didahar. Ku urang jeung Gusti Jaka teh urang menang cobrona da ngeunah tuh bos. Edan anjir, combro mahal sih kono. Pas diabuskeun teh waduh ngeunah pisan atuh bos. Heueuh diabuskeun. Terus didahar. Tah ayeuna gorenganna di mana? Pan geus abus. Abus kan YouTube. Geus abus kan YouTube tuk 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 eta. Abus pisan anjir. Jadi gorengan kumaha tuh? Ah tinggal ngaluarkeun eta mah ditu. Astagfirullahalazim. Bener maraneh mah. Banyak dewek rek nyokot tinu YouTube. Heuh nyokotna kumaha? Astagfirullahalazim ya Allah. Huh, Junet, Junet. Heuh diabuskeun terus da angger jenisna mah didahar, didahar, jenisna didahar. Lain diabuskeun ka nu YouTube disimpen di nu YouTube. Emang YouTube teh kulkas atau lemari? Waduh. Maneh jeung si Mas Wito dibobohongan we ku si Jaka. Wah, si edan pisan eta si Jaka. Anjing halus pisan eta anjir. Ngabobodo urang. Wah, anjir. Wah, ku aing kudu dicarekan bos anjir. Aduh, lieur. Ya geus kayak isuk si ku dewek weh ka si Jaka. Sebalik balik balik mana balik. Di si ye. Aduh bos tong galak-galak teuing bos anjir. Anjir. Urang reka nyarekan si Jaka di warung si Mumun. Eta kopi bisi beak ku si Jaka anjir. Anjir aing dibobodo si Jaka edan pisan bos euy. Bos bos bos. Astagfirullahaladzim.